Ini yang kita baca barusan 3 penjelasan fadilah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Karhi, Ma'ruf Al-Karhi, qaddasallahu sirrah. Dia ulama-ulama besar ya. Jangan disamakan dengan kita, jangan disamakan dengan orang-orang sekarang ya, bukan ulama sekarang, tapi ulama dulu yang betul-betul ada penuh dengan khasyah hatinya kepada Allah, penuh dengan rasa cinta hatinya kepada Allah, dan penuh ya hatinya cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul-betul orang yang pantas mendapat gelar ulama-ulama Allah, arif billah, orang-orang yang mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengatakan barang siapa yang menyiapkan makanan, tuh gitu nya. Ya makan bab muludan. Itu, menyiapkan makanan, tentunya yang halal, niatnya yang baik. Memakai pakaian yang baru-baru tuh gitu cenah alus nama rek kamuludan mah anu pang mahal nak pake nupang saena angge ulah ari kaondangan gindingna bea karep tapi kaeta ali kabeh di alian tah leungeun astagfirullah geulang ting sabaraha senti tah dina leungeun astagfirullah. Nah kadenya tah anu kudu ginding mah bapak-bapak nya itu muludan. Ngerti santri? Kamu cari pakaian yang paling bersih, yang paling bagus, pakai untuk Maulid Nabi Muhammad. Tapi tetap niatnya bukan bentuk menggaya-gaya, bukan, karena mengagungkan. Ini kita akan ketemu dengan Rasul, mengundang Rasul seperti apa harusnya. Urang gorek panggil presiden. Kira-kira na bajuna nupang gotengna nupang saena dengan bisa tah eta presiden gubernur pang saena bupati rek kalurah geus waduh gaya wae ya ka Rasul presidennya seluruh makhluk Allah ya, orang yang paling mulia dari seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita akan membaca maulid ya, usahakan pakaiannya yang bagus ya, jangan yang kotor-kotor ya, usahakan yang bersih ya. Kalau nggak punya yang baru, yang bersih lah. Kumaha nu baru nu ange enggak naon sae nya itu bagus. Memakai pakaian yang baru. Matak ibu-ibu mah sok garatol, ibu-ibu tapi teuing bapak-bapak mah ibu-ibu sok aya seragam muludan. Wah hebat ibu-ibu mah ye ngamalkeun ieu ibu-ibu teh kantong minang teuing ibu-ibunya bunga bulan lah yang bisa diganti baju lah ya, khusus saya ya mah niatan ibu-ibunya supaya cadan ganjaran ngangge seragam muludan teh sejak ngagungkeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adanya tong lain gagayaan sanes tapi sim urang teh urang ngagungkeun cacak urang rek panggih jeung pejabat-pejabat di dunia wae rek kaondangan moal wani urang kaondangan make baju teu disatrika. Sok wani kaundangan make baju tuh bersetrika. Moal era atuh mangkaning undangan teh pip wah komo pip mah. Pira kumaha undangan pip teh disetrika bajuna. Moal wani urang datang ka undangan teu mani heula. Terus teu wantun ka undangan teu kembak heula wantun teu. Teu wah sesungitan nupang seungitna acuk nupang saena. Eta kaon rek menang naon? Eta we atuh da kaundangan. Ya, beda ditinggali ku jelema. Beda ngondangna jelema nu wah gitu. Komo ieu urang ayeuna ngondang Rasulullah. Sok pakaian yang bagus, yang bersih, ya, yang suci, berwangi-wangian. Ya, bapak-bapak sareungit atuh tong barau jurig ya. Rek muludan teh gitu, ngosokan waos heula. Ngebak heula niatan dina hati ya Allah abdi sejak ngebak ya hoyong ngagungkeun kana maulidna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdi nganggeraksukeun ya Allah sejak ngagungkeun maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu niatna lain niat kagayaan nya. Sanes niat kagayaan gitu. Berwangi-wangian dan merias pakaian untuk apa? Untuk pembacaan maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang menyiapkan makanan urang aya tuangeun sok mun muludan di hiji kampung
aya nu ngayakeun muludan sok bumi urang welcome keur anu naon nu hadir muludan kitu. Oh welcome, selamat datang nu rek muludan bilih jamban di abdi teh saya di tempat ieu di abdi calik ampar-amparkeun kuduna kitu. Siapkeun tiap imah teh dahareun bageunah kitu mah nya. Itu kuduna teh siapkeun tiap imah parasmanan tiap imah itu kuduna mah muludan teh nya itu ngarah kabagean sararea siapkeun tiap bumi di amparan tiap bumi siapkeun parasmanan tiap bumi disiapkeun kanggo nyambut tamu-tamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun teu bisa kitu nya bantuan anu ngayakeun muludan kurang karosnya kedahna kitu urang teh. Lalu menyalakan lampu-lampu sok air betingnya ibu urang mah piraku dikudu hurungkeun lampunya kecuali poek. Menyalakan lampu-lampu memakai pakaian yang baru-baru. Berwangi-wangian, berhias pakaian. Ya, berhias pakaian untuk pembacaan Maulid Rasulullah. Khusus kan ibu-ibunya pakaian imah khusus muludan dipakai kayak muludan wungkul tiap muludan gimana muludan dipakai gitu. Nah, sejak gitu takziman ngagungkeun ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk pembacaan Maulid Rasulullah sallallahu maka Allah Subhanahu wa taala akan mengumpulkan orang-orang itu pada hari kiamat dengan golongan orang yang pertama yaitu para nabi. Amin. Urang ke dikumpulkeun cenah di akhiratna jeung para nabi, masyaallah eta nu diharapkeun ku urang sadananya itu. Lalu pada hari kiamat dengan golongan yang pertama itu para dan orang itu akan berada pada setinggi-tingginya derajat yang tinggi. Dia akan diangkat derajatnya oleh Allah pada derajat yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan siapa orang yang membacakan Maulid Nabi Muhammad SAW kepada uang emas atau perak dicampurkan kemudian dicampurkan dengan uang-uang yang lainnya maka timbullah pada uang-uang tersebut uang-uang itu keberkahan. Tuh gitu jadi orang boga duit kumpulkan itu itunya perlu dibacakan Maulid harus dibacakan Maulid doa itunya terus bacakan sagarupa ieunya dibagikan atau nabi disawerkan tapi tetap ningali situasi ningali itu pasti kain nama beda adai disawerkan ka parasea. Nah, kira-kira parasea bagikeun we 2000 ewak ya duit mulut gitu cana ka bumi gitu. Lamun kira-kira teu parasea sawerkeun kira-kira ka parasea mah ulah nya gitu. Baik nyawer teu naon tapi didoaan heula doa mulut heula duit ka beres supados langkung seueur barokahna ke dihususkeun we acara keur nyawer kitu atau tapi acara ngabagi artos mulut gitu saya nama di mana muludan teh apa keuntungannya itu maka timbullah pada uang itu keberkahan dan tidak akan fakir orang yang mempunyainya. Waduh luar biasa. Moal kokoro cenah jelema nu ngabogaan eta duit ya. Nu geus dimuludkeun teh. Kemudian dan tidak akan kosong kantongnya dengan tidak akan hampa tangannya dengan berkah Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal amin. Alhamdulillah mudah-mudahan terus hati kita merindukan kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Hati kita mencintai kepada baginda Nabi Muhammad SAW dan dapat mengikuti ajaran-ajaran suci beliau. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilail marji wal ma'ab. Dilanjut Maulid berjanji. Sok bangkuna beresan. Buku Maulidnya pegang anak-anak.